hayu sote hayu mulang ti pangumbaran juragan ari gunung Tangkuban Parahu teh Raden tetenggara nagara mana itu gunung naon Raden ya nu punya kan Ji ya terus Robi jahul asli itu kita nangku berani batu sakanti makam enak banget kasihnya ciri-ciri ya berarti seueur di urang teh nya kan Ji seueur teh pada dibuka dibersihkan pada ada khusus akhirnya ya di batu sakanti tuh makam kalau tungkul kan Ji Jalan Cakra Negara tadi lebaknya mau ke Bituki ya deh di Lebak di mana kan Ji oh Gunung Pangrango ngajogo ngadaguan kuring mulang ti pangumbaran juragan ari gunung Pangrango teh Raden tetenggara nagara mana itu gunung ayah istrina kan salah satu seraina Sultan Kesepuhan salah satu istri yang raja di Nuta itu kan Badu Putra dari Cakatilu itu pememang Toma itu tahu iya gitu bukan kasih tombak oh itu makam itu seharusnya batu-batu makam anu di Lebet yang Puspa tak kapungkur mah kieu tah kaji kieu pas dibuka dibersihan aya makam anu itu teh iya yang Puspa mata kaji oh iya kawit nama bala ieu teh tah ieu bapak oh iya jeung ni Emi ya emang pemiaya milik mah nu akawi itu dirobianek dikit kan diaslikeun kan bawa lah saya ngecireng jadi pemikirannya benten rawas gini kalau orangnya siapa ya benten habis ini pemakaman modern sekarang pemakaman kuno benten rawas tiis nih kan Raden iya hadiah sepuh keneh gitunya sanes nu ayeuna gitu nya kan Ji kami nu abad kahubul pisan mah batu satangtung kami pengaruh utara selatan ya terang saha ini trisolid 2 pun sapun kamaha agung ka Gusti nu welas asih Gusti pamuntangan berang Gusti pamantengan penting sajatining pati hurip sajatining kasucian pun sapun awignam astu paralun kabuder awun karumuhun kakaruhun Sunda salakawiwitan Sunda sembawa menggaran Sunda pakuan angkehan pun sapun ngaladek menta
Sejak amit kami nipit kasakumna lelembutan nu narindak teu narapak nu nyawaratan rupana moga hurip napsi-napsi. Hung ahung turun di gunung gumuru kahujanan kumalati. Nyamoyan di pamoyanan pepangih jeung urang dami. Anu keur mener ngaraja hadeup ka dayeuh kawangi. Kaluhur kasang romuhun kasang batara kasang batari. Sang batara susuk tunggal nu babak-babak di kahyangan. Bul kukus aing kamanggung kahandak kakadatuan. Dipiri kaheulang jeung waditra kiwari. Halang nu ngajak hudang waditra kiwari nu ngajak nyaring.